Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in asbat tabi'in, al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus guru-guru simkuring di tonggoh, mudah-mudahan diparanjangkeun yuswana ku Gusti Allah, pun besan di Kadumerak, mudah-mudahan anjeunna dipasihan kasehatan ku Gusti Allah. Ti Cisantri guru simkuring sadayana sami mudah-mudahan ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumna para kiai, para ustad nu hadir di dieu oge nu teu haladir, urang doakeun mudah-mudahan dipasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala dina raraga li'i'la'i kalimatillah, yakni nanjerkeun agama Allah melalui dakwah-dakwah pesantren, majelis taklim, oge berbagai cara dakwah. Sekali deui urang doakeun pemimpin-pemimpin Islam anu nuju dararakwah berbagai cara, urang doakeun mudah-mudahan aya dina lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Aparatur pemerintahanana, sipilna, militerna, nu dina kasempetan ieu mah di luhur panggung mah eueuh sahulu-hulu acan. Di luar mah di ditu nu ngatur mobil ambalaya. Kajen polisi mah teu kudu muludan ka dieu ngatur polisi, ngatur mobil bae. Sarua nya ge muludan keneh. Urang doakeun polisi-polisi mudah-mudahan kasalalorga. Nu bener amina asli henteu. Tentara-tentara urang doakeun mudah-mudahan ka sorga. Nu bener sia. Urang doakeun tetep, sebab nu jadi polisi kadang-kadang anak kiai, kadang-kadang anak ustad, nu jadi tentara ge sarua, ngan lolobana anak jawara. Lolobana. Bil khusus pisan ka kersana Abuya Aat. Alhamdulillah dina saat ieu diangkat sekaligus ku kula jadi Abuya. Eureun muludan turun deui Abuyana. Bapak Haji Aat sekeluarga urang doakeun mudah-mudahan aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Di luhur panggung bilih teterang aya Kiai Haji Ato nu kasep urang Cisoka, aya deui Kiai Haji tukang nyieunnan samin, Kiai Haji Pandi, aya deui Kiai Haji ti Yogyakarta ieu ahli bidang cat. Anu asli ieu Kiai Haji Supendi AF. Selalu eksis di mana aya maulidan, aya acara-acara rajaban embung tinggalin, tilok diajak ilu sorangan. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dina wengi ieu khususna sim kuring, umumna urang sadayana tiasa hadir di dieu dina raraga ta'ziman wa takriman, ngagungkeun ngamulyakeun kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus haul ayahanda tercinta Haji Arif bin Haji Ali. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saleresna sim kuring mah tara diondang acara-acara di kadumrak hungkul patali jeung besan, oge di almarhum Raina nuju khotaman sareng pupus patali sareng besan. Ari di acara-acara nuliana mah tara, lumantak hapunten ka para kiai di Pandeglang, di Serang, sim kuring mah teu nampi undangan-undangan, teu kaburu. Teu kaburu nama lain ngaji atuh naon belah pokona mah teu kaburu bae. Nah, ari ieu bisa ka dieu cenah kiai kunaon, kronologina rek dicaritakeun. Sabada pupus Haji Arif Abuya di bidang kadu, moal kacaletot Haji Arif bangun nyaritakeun kadu. Urang mah boro-boro nebak-nebak kadu, boro-boro urang mah teu apal sama sekali. Nu mantak sepanjang jalan Pandeglang kula pernah meuli kadu jeung Pak Haji Agus, Pak Haji Pendi jeung rekan-rekan satolombong, alhamdulillah. Barang dibawa ka imah anak incu geus kararetap bae muantep. Bukaan hiji petot, hiji buruk, nu hiji ngora, tinggal hiji deui, tinggal hiji deui, cak anak ieu meureun hiji deui. Masya Allah atah. Horengan orang Pandeglang teh kelas penipu kelas kakap. Nipu. Ya Allah ya Rabb. Nu jelas mah lain nipu kula nu bodoh. Nyanana nipu atuh akur. Ya Allah ya Rabb. Pengalaman meuli kadu geus hiji. Balik ziarah Banten, balik meuli oleh-oleh, meuli kocapi. Masya Allah marucung. Kocapi marucungna luar biasa. Beuh, mantap jasa. Dibukangan 5 eusina. Di jerona kararas kabeh. Ieu batur ate beres ya. Gusti Allah, tah bodoh urang teh. Nyana meureunnanan minteran urang, urangna bisa dipinteran atau seperti eta. Ngan eueuh masalah seni dagang seperti eta. Ja barang ditanya nu dagang nama ustad. Sakitu ge di Pandeglang mah ustadna eta. Sakali deui para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sabada maut almarhum Haji Arif. Setahun kemudian kenalah jeung Haji Aat. Setahun kemudian ngaji nyana ka Cilongok. Sugan kulama lalagaan ngajina mimiti pamajikanana dibawa kabeh. Berarti lain hiji ai kabeh makan. Si eta mah mun dibawa hiji moal make kabeh. Mah dibawa kabeh. Wallahu alam sabaraha nu dikaditukeun mah dua. Ye hiji. Sugan gulama lalagaan, Masya Allah ibu nage dibawa ka ditu ngaji. Samping eta terus silaturahim nyaan berarti. Ulah nanya kieu sok mawa kado tilok ulah nanya kitu. Ulah geus kitu we pokona mah. Nah alhamdulillah nyambung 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 konsisten ngajina berarti bener. Henteu rek lalagaan. Nah patali jeung haul ditebih-tebih kene hayang dipanghadirankeun cek sim kuring insyaallah asal sararehat bae. Terus ayat titis tulis ti azali meureunnanan dina wengi ieu sakumaha jangjina rek ngayakeun haulan berikut maulidan. Alhamdulillah ku Gusti Allah dikabul. Iyalah bentuk kehadiran sim kuring. Malah sarimbit si kuring teh istri putra patali alakrab sareng istrina sareng ibuna nu mantak ngiring ka dieu. Kan aya bisik-bisik ulah deket teuing cenah ka Atmah. Emang kunaon gitu? Pamajikanna dua cenah. Atuh tenang bae sih. Urusan kos kitu bakal lemeh nyanyinya. Atuh malah dek mere ilmu nah atuh gedean aing ilmu kos kitu mah. Atuh ulah wani-wani mere ilmu kos kitu ambalaya. Pan cenah kiai henteu urusan eta mah perusahaan. Ya Allah. Ngajina urang nyantai bae lantaran sim kuring mah teu biasa ceramah biasa-biasa urang sadugina bae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Wengi ieu teh urang teh dihadiran ku Kangjeng Nabi. Ulah disangka Kangjeng Nabi teh teu hadir. Ulah disangka Kangjeng Nabi teh henteu ningalikeun ka urang. Kangjeng Nabi teh hadir ieu teh lain undangan Aat. Ieu teh lain rek kehadiran sim kuring atuh sapira sagede Aat. Sagede sim kuring komo si eta mah. Atuh ja alamat ge lain di Kampung Cilongok lain di Pasar Kemis tah mah. Cisoka Solear. Cisolear mah lain jelema geusina monyet. Tah. Malam ieu hadir sakieu lobaanana ribuanana. Ieu teh kehadiran Kangjeng Nabi di kolbu masing-masing. Lamun henteu aya kehadiran Kangjeng Nabi di masing-masing jeung moal daek rek ka dieu. Moal daek ka dieu atuh. Tercatat di benak hati teh aya Kangjeng Nabi, janji Gusti Allah memang di diri urang teh aya nur Kangjeng Nabi. Ketika nur Kangjeng Nabi teh ngadenge ngaran Kangjeng Nabi, muka hate urang di mana nu aya ngucap-ngucap Kangjeng Nabi, di mana nu rek aya takziman, urang teh tergerak sorangan. Lain diundang ku sasaha, asli nama diundang ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, Kangjeng Nabi teh ya khairoman, ya khairoman ya mamal afuna. Wahai manusia nupang bagus-bagusna, nupang mulia-muliana, nupang utama-utamana, nupang luhur-luhurna, kabagusan, kemuliaan, kehebatan, keutamaan jeung kaluhuranana bisa dibuktikan Kangjeng Nabi teh jadi langit, kemuliaan Kangjeng Nabi jadi bumi, kemuliaan Kangjeng Nabi teh jadi laut, Kangjeng Nabi teh kemuliaanana ngajadi tatangkalan. Digambarkan ku Kangjeng Nabi kula teh mun teh mah ye laut dijadikan mangsina, sakabeh tatangkalan sadunia dijadikan penahna, 7 lapis langit 7 lapis bumi dijadikan kertasna, jang nuliskeun kemuliaan kaula, jang nuliskeun kemuliaan Kangjeng Nabi. Saat laut beak tatangkalan encan anggeus nyaritakeun kemuliaan Kangjeng Nabi. Masya Allah karim. Nah, apan cek Siti Aisyah, cek Siti Aisyah teh Kangjeng Nabi teh kapan Quran lempang, Quran hirup. Lamun Quran bae dina Al-Quran dijelaskan, ditulis seperti eta moal anggeus komo Kangjeng Nabi na nu dibere mukjizat Al-Quranul Karim. Mulia amat Kangjeng Nabi, luhur amat Kangjeng Nabi, utama amat Kangjeng Nabi. Pasti kemuliaan Kangjeng Nabi lain rek nyalametkeun jelema di dunia, lain rek nyalametkeun jelema sakadar manusia biasa, lain erek ngaluhurkeun pangkat di dunia, tetapi Kangjeng Nabi mah rek nyalametkeun di akhirat nu ukuranna dibelem di neraka bakal disalametkeun jadi ka sorga. Masya Allah, iyalah kehebatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untung urang jadi umatna kabawa mulia ku mulyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabb, aya hiji jelema masantren, geus masantren tuluy manehana ngalalana. Masantren teh sakadar ngaji alfiah mah leutik, sakadar ngaji Johar Maknun mah ku santri mah sakiceup, ngaji Samsiah mah lah atuh sapira Samsiah malah di Pandeglang mah anakna gede ngaranan Siti Samsiah atuh babari tah mah nu ngaran Ukudul Juba, nu ngaran Jamul Jawame eueuh nanaonan ku santri mah komo Pandeglang Serang mah. Tangkal kiai, tangkal ustad, kebon buya, ieu Serang, Pandeglang, Rangkas Bitung. Urang Tangerang masantren teh kapan ka Pandeglang? Boho, tu lain lalagan. Masantren teh ka Serang, ka Pandeglang. Rama sim kuring pun rama. Atuh pan masantren teh di ditu di Kiai Prawira. Ger ngarencang sareng Ki Bustomi almarhum almaghfurlah. Tah di kulon ngaji teh. Mantak Dek ngaji naon lah tuh di kulon mah nu ngaran ngaji nihayah teu aneh, nu ngaran ngaji raudhah teu aneh. Tah si budak teh masantren beh jago ngaji. Ditanya nahu sagilak, ditanya ma'ani bade bayan sakicep. Komo ditanya fikih mah ulah ditanya, aing mah fikih mah atuh sapopoe aing mikih. Ih, babarin teh budak teh. Ya Allah, ngan kabelah dieuna asal ngobrol asa pang pinterna, tulak cangkengna geus lain di cangkeng, diceuli. Masya Allah. Mun aya masalah asa panghebatna bae. Teu bisaeun kiai eta mah ka aing. Lamun aya naon, sia mah ngaji teh karakamari ka aing deuk ngaji naon. Lamun aya pasini-pasini ketrukeun ilmu sia jeung aing ambu. Ieu horenganan ilmu nu hese mata ngomean eta. Dipanggil ku bapakna, sia ku aing dipasantrenkeun meureun 10 15 tahun mah aya kabeja. Sia teh bisa ngaji. Cak batur bisa ngaji teh cak aing mah encan. Di mana masih di mana dicarekan-nyarekan deui, di mana kaciduhan jiduh deui, di mana digrokeun teu nembalan sia marah, di mana ngegrokeun batur nembalan batur teu nembalan sia marah. Can bisa ngaji kos kitu mah. Eueuh nanaonan. Eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah. Mondok deui sia ka ditu. Mondok deui. Biayaan ku aing. Abah jages beak cak jala ieu kaler sakaler kidul sakidul wetan sawetan. Masantren deui sia kos kitu mah can nanaon teh mah kakarak bisa maca kitab, bisa narkib, bisa nakrir. Eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah. Ngaji deui sia ka ditu. Pangnuduhkeun atuh abah ka mana? Ku aing sia dituduhkeun ieu lalakon teh di Baghdad. Sia kuari ti dieu berangkat sekitar 100 km. Didinya bakal aya jelema boga santrina ngan tilu. Teu meunang leuwih santri teh tilu bae, aya anu maksa kadinya hayang opat teh nu hiji kudu kaluar. Tah pasantrenan sia kiaina anu memehna ge geus eungap kieu amat ya aing mah santren. Ja biasa pasantren teh urang mah pan hayang ka nu loba santrina kabeh babari maling kerak. Ieu mah lain. Pasantren teh ku saeutik cenah santrina ya Allah ya Rabb. Dilaksanakeun pesantren ka ditu. Ngajina lain ngaji amil jurumiyah, lain ngaji sorof, lain ngaji nahu, lain ngaji ma'ani bade bayan. Ngaji teh digawe. Tuh angkatan taneuh, tuh bawaan batu, tuh sia itu tuh pindahkeun ka anu. Nurut we geus satahun teh geus satahun cak lah aing iraha ngajina. Kok gaji teh kieu? Bebeja deui ka bapakna abah jagening ngaji teh kos kitu, titah gawe atuh gawe mah maning di lembur. Digaji meureun digawe di lembur mah. Komo haju daftar ka Aat maka dia jadi pelayan. Tina teu digaji ge maling-maling kadu atuh. Tabah seperti eta cenah sia mah teh ya. Terus kan. Kesimpulan nama teruslah 3 tahun didinya karasa. Si horeng ieu ngaji teh. Teu kacaritakeun ilmu-ilmu nu digaweanana aneh ilmu teh teu kudu deui. Kesimpulanna mah hasil ngaji kitu we. Ayeuna mah mun neuleuh nu saluhureun isin nu sahandapeun karunya. Nu paling hebat, nu paling hebat mun neuleuh awewe teu hayang. Neuleuh awewe teh biasa-biasa bae kos neuleuh kadal. Pan ari ieu mah dikiaikeun ku batur lamun aya nu ngicepan jahe beuh. Komo si eta mah teu kudu dikicepan, ngicepan sorangan. Jeung deui nya mah lain awewe bae keboreuneuh ge dikicepan. Brengsek ieu mah bajingan. Ki Ato ulah disangka hebat. Kadeuleunna kos kitu kos kiai sarua. Teu meunang manggih nu bahenol bahenol. Tah ieu hayang neuleuh awewe biasa-biasa bae bari teu ngarobah tina sikap kestabilan diri jeung kanormalan. Horeng aya elmuna. Nu mantak Tuhan Syekh Abdul Qadir luhur diangkat jadi wali. Kabelah dieuna Gus Dur diangkat jadi wali. Belah dieuna Habib Lutfi beuh nya kasep aya di nyana, Habib aya di nyana, pinter aya di nyana, wawasan aya di manehanana, pergaulan aya di manehanana. Endek saha awewe nu teu resepeun atuh ka Habib Lutfi mah. Aya kabeh di manehanana. Haju loba deui nu harayangeun baik kalangan syarifah komo kalangan ahwal mah. Apa manehanana haju hayang henteu? Apa teu normal anakan? Kapan sih ieu mah nu kanyahoan mah opat. Nu kanyahoan ku urang, nu teu kanyahoan wallahu alam. Jajuri kabeh tah mah. Ilmu eta horeng nu hese teh Gusti Allah nu agung. Ayeuna geus karasa ya Allah neuleuh nu sugih biasa bae, neuleuh pejabat biasa bae. Malah mun neuleuh polisi teh karunya sia teh bakal ka sorga apa ka neraka hirup kos kikituan. Mun neuleuh tentara teh karunya, maksudna karunya sia teh bakal salamet apa henteu, cacak-cacak aing dikiaikeun ku batur, bapak aing ge sakitu hebatna wallahu alam sebab hawa nafsuna masih gede keneh. Teu ngarahoeun batur teh aing ye masantren teh geus datang ka dia balik ayeuna ka imah katingali ku bapakna sieup kasieupanana lain deui eta ya Allah ya Rabb ngurusan bapa pohara isuk-isuk lain ku pamajikanana diurusan teh ku anak nu tadi teh ya. Kebutuhan bapa misalnya hayang cai panas cai teh kopi manehanana nu tandang nyeusehan baju bapak teh lain ku pamajikan tapi ku manehanana segala rupa teh ditangkes ku manehana. Hebat aing boga anak insyaallah alhamdulillah ya rabbil alamin. Hiji mangsa bapakna hayang dahar jeung hulu embe kebeneran sekitar 20 meter tidinya aya warung ngajualan hulu embe di Timur Tengah mah kitu kos di Arab. Akhirnya melilah si anak kadinya nunggus dikemas dipasak sakitu bagusna dijingjing ku manehanana kira-kira bangsa 10 meter deui ka imah dibongkar ku nyana ku anak cokel matana di dahar mantep sorangan bae celina ku nyana dipotongkeun dahar letahna di dahar otak dah otak paneunah otak mah mantep heuh polo tak kudu boga polo mantak ge. Polona ya Allah di dahar keneh Masya Allah geus eueuh nanaonan dibawa ku jada ka imahna bah ye hulumbe alhamdulillah dibuka ku abah kaget heh ayo matana ka mana pecak bah matana bah embena pecak ai celina embena torek bah oh ai letahna ge eueuh tah eueuhan bisu bah embena bah gagu dibuka ku jana japolo lagi eueuh ieu nya eta atuh bah cenah bedana teh embena teh keur hirupna teh botak eueuh nanaon cak bapana atuh balikeun deui ka ditu balikeun aing deuk ka dahar naon balikeun ka ditu bah perjanjian anu boga warung di mana barang geus dibeli cacat sakumaha cacat dage tidak bisa dikembalikan deui atuh sia bodo amat wallahu alam kula nu bodo atawa tukang warung atau bapa nu bodo sia masih ieu kumaha ieu banyak aing ieu hayang hulu embe ku sia dibere hulu embe kos kieu ti dituna kieu bah Meureun kieu maksudna mah bah ai kolot mah meureun ulah sok ngadahar barang nu bagus-bagus. Geus be kena anak bah meureun ngadahar nu ngeunah kolot malah atuh cukup we tulangna goblok sia. Ka aing sok kumaha naon meureun kitu bah. Ja meureun aya babasaan kolot mah lamun boga anak ngeunah tapi anak mah mun boga beuh kolot nyang carung. Kolot mah lamun boga anak teh tah jeung sia tah jang sia tah jang sia tapi anak lamun boga indung teh jeung bapak titah di imahna ngan titah ngabujang. Mak di dieu bae nyeusehan tah beuh budak siga hebat. Abah di dieu bae nya jeung kula tah atuh paculan-paculan sisi imah goblok henteu coba. Di Serang tah mah lain di Pandeglang, KTP nama urang Pandeglang. Tah ieu kolot sugih anak ngeunaheun tapi anak sugih wallahu alam sebagian. Akhirna ieu anakna dicarekan bebeakan ku bapana cicing bae. Bahkan katampiling sagala ku bapana teu ngalawan. Ai kos kieu mah anak teh bangkawara ku aing sia dipasantrenkeun, diajikeun deui, tapi ternyata sia ka aing teh geus ngalojokeun. Gas, ku aing sia dipenjarakeun sia. Mangga bae abah. Akhirnya dipanggil hakim, sageus dipanggil hakim, cak hakim aya naon bapak? Anak bangkawarah ngahina, ku kula geus diselidik ka tukang embe na ternyata di ditu nama bagus. Tapi ka abah ieu ka abah beak ku jana kabeh. Ieu mah lain masalah dagingna, lain masalah nanaonna, tapi masalah penghinaan anak ka kolot. Penjarakeun. Akhirna si hakim teh keke tanya heula maningan ge proses ulah main penjara-penjara bae. Proses heula geus di imah bae prosesna ulah kudu di kejaksaan. Mangga proses coba. Ceng. Ai maneh saha ngaran abdi Abid. Ai maneh ieu lalakon hirup kumaha mimitina abdi dipasantrenkeun. Alhamdulillah. Malah nambah deui abdi masantren teh. Ari ieu ieu titah meuli hulu embe. Haju kunaon ku aceng di daharan. Kieu. Abdi teh boga amanat ti guru abdi hasil masantren menang nitah abah masantren teh. Hiji eta mata teh ku abdi teh dicokel teh maksudna ngaisarahan mata abah, abah teh ulah jelalatan bae. Sebab abah mah geus kolot ge teu meunang manggih nu eplok cendol Pak Hakim. Asal anu pinarepna gede bae haju ngabanding-banding nya di imah. Asana ieu mah lain deui, ieu mah rada gedean ieu. Tah pikiranna kitu bae tah nu badak abdi menang isyarah ti guru abdi cokel matana memeh nyokel mata abah jeung memeh mata abah dicokel di akhirat mending diisyarahan ku nyokel hulu embe. Cak bapana luhur ilmu sia tah. Iya iya. Aya eta ceuli pan abah masa popoe teh ngadengekeun dengan gitar bejeng suling. Teu eureun-eureun abah mangkaning abah teh geus kolot mun isuk pageto maot meureun teh ceuli bakal diproses di jero kubur teh. Ieu teh 24 jam teh dipake sare sabaraha jam dipake ngadengekeun naon sapopoena sedengkeun umur teh meureun 50 60 70 tahun ieu bakal kumaha ta ceuli cak guru abdi ceuli sing hade torekan nu mantek ku abdi diisarahan ieu ceuli embe teh dipotongkeun abeh abah ulah terlalu ngadengekeun permaksiatan. Ih cak bapana luhur oge teh sia tah ilmu teh tah ih pandang bapak. Eta letah diadu-adukeun kiai jeung kiai ngadu usum pilpres teu repeh. Nu jadi presiden jeung nu jadi wakil geus beres kiai jeung kiai anu can sasalaman gara-gara letah. Polisi jeung TNI teu repeh nu jadi presidenna al mulya nu mulya Bapak Presiden Jokowi dihandap can sasalaman. Aya anu masyarakat masyarakat jeung masyarakat ustad jeung muridna ngancam mun sia teu milih nomor hiji moal di aku jadi murid sia ku aing. Si itu geus jadi presiden si ieu can sasalaman letah. Ndek kumaha ieu lalakona, ndek kumaha. batur anu jek jadi inohong, batur anu ndek jadi presiden, batur nu jadi wakil, urang nu ribut. Dibere sabaraha duit sih sebenarnya Mang Haji Pendi kamari? 4 juta ke neraka. Ya Allah, rugi amat, rugi amat. Ya Allah. Ai batur mah ka neraka ge mobil, batur mah jabatan, ai 4 juta Gusti, geus ulah milu balik jeung aing sia. Teu hayang aing. Tah ukuran ada jeung urusan anak kos kitu ya Allah ya Rabb. Horeganan ilmu tinggal ilmu, mun encan datang kana ilmu nu tadi dicaritakeun kitu bae di mana bae. Henteu kudu ka gunung, henteu kudu ka leuweung. Di zaman Pak Harto, di zaman Belanda, di zaman Belanda nu diangkat jadi waliullah loba. Di zaman Inggris nu diangkat jadi kutubul aulia ambalaya. Di zaman Denmark ambalaya. Cerita seputar Banten urang cerita Inggris, cerita Prancis, cerita kitu Portugis, cerita Belanda, cerita RRC, terakhir cerita Hindia jeung Arab, cerita Banten berarti cerita eta. Ketika orang nyaritakeun Banten, ketika orang nyaritakeun Banten, aya bahasa Belanda anu masih keneh datang ke ayeuna, paseban. Paseban teh bahasa Belanda, poci bahasa Belanda, ketel bahasa Belanda, jamang, urang makan baju ayeuna, jamang bahasa Belanda. Nah, nah ieu teh bahasa-bahasa Belanda. Ambalaya cerita Banten berarti urang cerita negara-negara anu tadi. Nah, baheula di zaman Belanda aya paseban. Di samping aya paseban teh aya lapangan. Lapangan jeung paseban teh digunakeun ku Belanda paranti nyokotan hasil bumi. Cicing di paseban berikut sekretarisna hareup paranti ngumpul-ngumpulkeun hasil bumi pare teh, terutama lada asli hasil Banten anu geus kacelun ka aun-aun kakoncara ka mana-mana, kelasna lain nasional internasional. Dikumpulkanlah di dinya, dibagi ku Belanda, dibawa ku Belanda, urang namangan saeutik etalah paseban baheula. Tah eta lapangan seperti eta, mana masjid nu eueuh lapanganan, mana kecamatan nu eueuh lapanganan, mana desa nu eueuh lapanganan. Urang teh mun nilik lalakon Banten seperti eta dijieun ku ari ku Aat paseban tah paranti nampung jelema nu deuk ngadahar kadu. Ieu paseban ngan pasebanna baheula mah lain kieu. Paseban model Banten. Tah ieu Belanda teh seperti eta. Ya Allah ya Rabbi, kelahiran Kangjeng Nabi tanggal 20 April tahun 500 sekian. Gimbir musyrikin-musyrikin dengan kelahiran Kangjeng Nabi. 12 Rabiul Awal, Senin lahir Kangjeng Nabi, karak lahirna wungkul kafir geus sararieun. Musyrikin teh geus gimbir sieun. Sinar Kangjeng teh terus nyinaran Mekah, nyinaran Madinah, nyinaran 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 nu sakumaha tadi kaunggulan Kangjeng Nabi teh hese dibayangkeunana. Jelema kuari daek diuk di dieu ye, daek diuk di dieu, lamun lain aya sinar Kangjeng Nabian moal daek. Terdorong tina sinar Kangjeng Nabi daek diuk di dieu. Harapanana tetep hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi. Naon bae anu terjadi? Macet jalan, bodoh teuing, batur mah lain deuk muludan, ya aing mah deuk muludan. Kunaon eta hayang menang syafaat Kangjeng Nabi? Hebat amat eta Kangjeng Nabi. Kahebatan Kangjeng Nabi, dakwah Kangjeng Nabi teu kudu dicaritakeun keistimewaan Kangjeng Nabi baheula. Di mana lempang Kangjeng Nabi mah iuh eta tanda jeung ciri karasulan Kangjeng Nabi. Iuh we Kangjeng Nabi mah geus pada apal urang mun nyaritakeun berzanji, nyaritakeun teh kahebatan Kangjeng Nabi, sinar Kangjeng Nabi, datang ke perang Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi perang, musyrikin-musyrikin Quraisy, Yahudi-Yahudi Madinah Sararieun kabeh ge asana aing paeh, asana aing paeh, asana aing paeh. Sahabat mah perang paeh surga. Tapi musyrikin jeung kafirin paeh beuh harapan sama sekali. Di zaman Kangjeng Nabi mah sahabat teh pedangna teh dikarariekeun wae teh disarangkaan. Cicing di hareupeun imah, cicing di sisi jalan. Maksudna naon? Ngadagoan iraha perang, iraha perang. Ketika instruksi Kangjeng Nabi perang, bat. Begitu perang aya informasi salaki bibi maot. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah, sorga ti heula. Saurang deui babaturan maneh perang di medan laga ceurik nya mah. Kunaon maneh ceurik? Sedih lain, kunaon teu aing nu ti heula paeh. Zaman sahabat urang ningali na siroh kehebatan himmahna dina liilai kalimatillah seperti eta pahayang-hayang perang teh embung katinggaleun paeh teh ngeunaheun rarasaanana ka sorga ti heula. Gimbir perjuangan Kangjeng Nabi teh seperti eta diteruskan perjuangan Kangjeng Nabi ku sahabat, teruskan ku para tabiin, teruskan atba tabiin, der datanglah dibawa ku Maulana Hasanuddin ka Banten, diperjuangkan ku Maulana Hasanuddin, lanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf, nyieun masjid Syekh Maulana Yusuf di Banten teh, diteruskan ku putrana sampai ka Mafahir, sampaikan ka Syekh Muhammad ka belah dieuna, diteruskan ai eta ku Abuya Abdul Halim, eta teh sinar Kangjeng Nabi nu diteruskan di urang. Ari eta ku Abuya Cidahu guru urang sarerea, ari eta ku Mama Sanja, ari eta ku Ki Bustomi, ari eta ku Ki Prawira, ari eta ku saantero kiai, eta teh sinar Kangjeng Nabi anu terus ngumalandang. Banten boga sejarah lain sakadar di Banten tapi di dunia. Mun urang nyaritakeun sejarah Banten teh kajawaraanana Banten sadunya ulah sa Banten. Lain sa Banten kula geus carita tadi, cerita Banten, cerita Inggris, cerita Banten, cerita Portugis, cerita Banten, cerita di Denmark, cerita Banten, cerita Belanda, cerita Banten, cerita Arab, cerita Banten, cerita India, cerita Banten, cerita Cina. Masya Allah, pergerakan Syekh Maulana Hasanuddin berhasil. Ya Allah ya Rabb, anu nurut ke Syekh Maulana Hasanuddin jadilah nuturkeun Syekh Maulana Hasanuddin di Banten, Banten lama. Aya sebagian masyarakat Banten anu henteu manut ka Syekh Maulana Hasanuddin berangkat jana ke selatan, jadilah Baduy. Nah, lamun urang neule udeng-udeng aat Baduy. Asana ieu mah ilmu Baduy ye. Tah ieu Baduy mah nu teu nurut. Ya Allah ya Rabb, lamun urang caritakeun seputar Banten saha nu teu kataji. Utusan Demak ka dieu diutus melalui Syekh Syarif Hidayatullah, diutus ka dieu Syekh Maulana Hasanuddin bergerak jang nanjeurkeun agama Allah di Banten teh. Ieu teh lain semata-mata utusan aranjeunana, utusan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ke ayeuna masih keleh Kangjeng Nabi teh terus bergerak melalui ahli-ahli Allah, melalui kiai-kiai nu di jero kolbuna aya ikhlasan. Luhur agama Allah dicekel ku jelema nu ikhlas, luhur agama Islam dicekel ku jelema nu teu hayang ieu jeung itu, hiji be agama. Luhur agama Allah lamun teu ngalirik kana dunia, kana jabatan, teu ngalirik kana naon, hiji be Allah jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan hadirna di dieu teh disaksian ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu disaksian ku Kangjeng di akhirat urang dibere syafaat. Sakitu kan harapan urang. Nah, etalah tadi lalakon teh, cak bapana tadi apa maneh teh ku aing teh dipenjarakeun. Ternyata horeng pinuh ku isyarah nang abah teh abdi teh kikituan teh melalui guru abdi. Nah, iyalah bah satungtung mata masih keneh dedelean nu ieu urang dek bergerak ngaluhurkeun agama Allah masih lulak lirik kana dunia, lulak lirik keagungan mata ieu na ulah didelekeun kanu ieu bah, didelekeun kanu itu. Satungtung celi didegekeun kanu biasa cara kuari bah, bergerak melalui yayasan, melalui majelis taklim pondok pesantren. Bah atuh pas ini na dunia bae jeung keagungan kemuliaan celina bah, celina rorek bah, celina kitu keneh irungna, kitu keneh letahna, satungtung letah masih keneh rarasa anu ieu moal luhur agama bah. Tah ieu abdi teh beunang isyarah ti guru nu mantak matana bentakeun tapi lain bentak ka dunia. Decelina dengekeun lain urusan dunia, kitu keneh lisana ulah urusan lisan dunia. Nah nu bergerak di Indonesia wali sanga lamun cara mata urang jeung ceuli urang moal luhur. Syekh Maulana Hasanuddin bergerak di dia lamun masih keneh mata kos urang ceuli kos urang moal luhur. Urang kataji ku abuya urang Masya Allah, wahara hese nurutanana sebab matana geus lain dedelean kos urang, dedengeana lain kos urang. Urang ningali mama sanja ge zohirna mah biasa bae. Beuh moal ribuan anu ngaji teh ja Alpiah mah sarua kitu-kitu keneh surahna kitu-kitu keneh, tapi kok berbeda dedelean ieuna jeung dedengean ieuna geus lain dedelean cara urang jeung dedengean cara urang. Lelengkahanana ge geus lain cara lelengkahan urang. Alpiahna akur dibaca kadang-kadang semula lagaan, tetapi kok lain deui Fathul Muin nu dibaca ku urang jeung ku guru-guru urang anu ikhlas lain deui. Kok dicaringin bisa ribuan sih padahal Fathul Muin akur bae, lain deui dedelean ieuna jeung dedengeanana. Masya Allah mun geus datang ka dinya luhur agama. Nah ya hiji awewe di Baghdad ngaranna Nyi Malikah eta mah awewe ya Allah ya Rabb. Bae pohara. Hese jasa eta mah geus ada bandinganana geus hese. Irungna mancung ya Allah ya Rabb. Ieu pipina ngadaun seureuy ya karim pandi-pandi gelang mah daun nangka. Daun matana bentik ya Allah ya Rabb. Istilah parahyangan mah ieu letah halis da ngajeler paeh. Gadona ge endog sepotong. Pandi Serang mandog hiji ya. Dijualan deh endog lagi. Tah haju ieu da ge lenggik sakumaha biola. Masya Allah. Ieu bitis teh bitis ngabuah jantung cek urang Bandung mah. Di dieu mah pan buah nangka mah lulu. Wow, harata ieu geulis. Nu paling hebat warna kulit disebut beureum lain, disebut hideung lain, disebut putih lain. Masya Allah. Mun urang caritakeun warna Kangjeng Nabi abyad musyarraban bihumratin, putih kemerah-merahan. Urang mah hese nyaritakeunana di urang mah ka Madinah geura ge ningali bulah awewe, ningali lalaki umur 20 24 tahun. Beuh nu kasep eta di Madinah. Kula ka Madinah ningali eta kasep amat bareng neuleuh babareng jeung yo. Ieu mah kos kieu mah lain jelema juri ka saleh mah. Mana di Madinah karasep mah Masya Allah karim. Tah inget boro Kangjeng Nabina umatna di zaman ayeuna bae nu kasep masih ambalaya keneh. Ih pohara komo Kangjeng Nabi. Nah ieu awewe Siti Malikah pohara geulisna. Haju di samping geulis sopan. Ih ngomongna lemah lembut. Eueuh hiji lalaki nu henteu tertarik. Pan ai di Pandeglang mah geulis ge ka mana dia? Atuh kaget urang. Endek daek ge henteu. Ka mana dia? Bah burak pohara. Tah eta saware. Ieu mah Masya Allah lemas ngomongna bade ka mana? Waduh. Abdi teh bade ka sareng saha? Kan ngeunah. Kan ngeunaheun ka dieu ka jantungna. Komo lamun kieu mah ngiring atuh abdi. Bah, atuh paeh di dinya nya mah. Atuh paeh di dinya. Ieu geulis jasa ya Allah ya Rabbi. Ngan hanjakal kageulisanana dijualan horenganan jadi WTS. Masya Allah karim, istilah baheula WTS teh kabelah dia nama perek. Kabelah dia na deui mah eta teh cek urang Garut mah cek urang Bandung ublag ngaranna. Cek urang dieu mah ngaranna naon atuh nyahoan eta mah ja osok meureun. Jablay hebat taat. atuh kulataran geulis beuh targetna ge Masya Allah Karim. Mun kuari mah Syahrini sabaraha saeuting 1 juta. Balikeun balik. Teu nyaho harga teh mah budak. Ye, eta mah urang Gunung Karang. Mahal hargana ya Allah ya Rabb. Pokoknya mah kelas bos, kelas pengusaha, kelas pejabat ge bangsa ti camat ka handap mah moal diladenan. Ti bupati ka luhur karak eta ge geus lain saeutik bupati gubernur, woh komo bangsa polisi-polisi mah nya keamanan nya ngamankeun nya ngilu. Sararia aja saya polisi baheula tapi kuari mah leuwih parah. Nah, iya iya. Nah ya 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 si Malikah teh pohara amat Masya Allah Karim. Watuh nu kontrak sapeting, nu kontrak seminggu, nu kontrak sabulan. Atuh laku dah luar biasa. Geulis dah lain lalaga. Geulis dah lain lalaga. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu si Abid teh tadi santri anu geus hebat teh endek naklukeun jelema. Dakwah di kelas biasa mah babari cek si Abid. Dakwah anu make punggang panggung mah lah tah mah biasa. Dakwah ngadakwahan jelema-jelema anu henteu kabair mah gampang. Ye aing mah deuk ngadakwahan si ieu ye ku aing. Coba ku aing dibeli sia ku aing. Hebatna si Abid. Dakwah teh lain di panggung aja dibayar lain. Lain sia batu muludan teh geus oh dibuledan sapeting 10 juta berarti 3 peting 30 sabaraha tah atuh sia mah neraka dakwah kos kitu mah atuh. Hei tah ieu mah lain ieu mah. Ya Allah si Abid dakwah ditanya neng sapeting hayang sabaraha harga termurah 100 dinar. Sadinar teh ya 4 gram emas kira-kira lamun 100 kali 4 berarti sabaraha? 400. Hargana mun kuari sagramna teh 700.000 jadi sabaraha? Cepet aing teu percaya ka sia. Nu bener sia. Paingan rugi bae ta dagang. Teu nyaho ka harga, bloon teh budak. Ya Allah ya Rabb dibeli. Cek si Abid beli. Nyahueun nyana bahwa eta teh santri. Nyahueun si Malikah teh bahwa eta teh ustad. Kok daek meuli? Oh, ustad akhir zaman mah kieu meureun ieu. Iya, geus dikolektif we ku nyana. Wah, berarti kiai akhir zaman mah kos kieu ye. Wah, mantep ya akhirna. Siap. Beli dibawa ke tempat. Datang ke kamar ngerokok heula, nginum api-api minuman keras padahal mah kos kieu be ieu teh aqua dihebat-hebat tetep be cai tiis cai gentong ieu teh. Tah beres langsung Malikah bubuka mimiti buka bajuna katembong rembai buluna. Mulai sebalik kata si Abid gewe heula ngarokok teh. Pemanasan heula training. Mulai ya ngadeukeutan. Ai dicekel mah dicekel biasa sukuna terus pencetan ka dieu. Langsung BH na dibuka. Insyaallah. Si Abid gewe, si Abid deh. Insyaallah ieu kieu meureun lalaguan teh batur teh nya cek hatena. Lalaguanna teh kieu meureun batur teh. Cek Malikah, Pak mau sekarang dibuka nih. Nanti dulu. Apemnya jangan dulu dibuka. Sebentar lagi. Atuh ieu mah geus teu kudu dicaritakeun. Bah numbungeun ge ditatarik. Atuh ditatarik tah kos kitu. Masya Allah pernah embereuneuh ku nyana. Tah. Akhirnya geus kapetingkeun kapetingkeun kapetingkeun, cekel ku manehanana bitisna, dicekel pingpingna, cekel cangkengna. Kunaon eta Malika jadi ceurik, rembes cai mata ke neng, kunaon jadi ceurik? Belayan kakak lain deui jeung belayan nu lain. Wah. Emang kumaha kitu? Ai nu lain mah beda, di mana dibelai teh haju maruringkak bulu. Rada lain deui rasa panasna rada aya. Ieu mah kok kula jadi sieun. Aya naon sih? Ah, biasa bae cek Ki Abid asana henteu kajian ku kumaha ge. Kula dibelai ku nu sejen, kula dipeluk ku nu sejen geus terbiasa. Lalaki nu korban dipelukan kaula geus lain hiji 20 mungkin ratus. Tapi begitu kakak Ka Abid ieu nyekelan kula lain deui, kula jadi naon muringkak buluna lain deui, bahkan ieu jadi kalaluar kesang. Kok aya naon ieu? Nangtung nyana sanggeusna nangtung BH dipake di heula ulah ka dipake cenah nyana. Henteu lah cek cenah mah dipake bae cenah. Terus be baju dipake deui malah sakorodong ka dieu. Kok jadi kieu sih Malika? Kula mah jadikeun pamajikan bae. Pat. Kula mah geus endek-engeusan jadi jablaina hayang jadi pamajikan Abid. Iya tuh nanaonan. Endek nanaonan kok kikieuan. Aya rahasiahan aya naon pangbukakeun rahasiana kula moal meunang balik ka kakak. Moal dibuka ieu kunci lawang lamun encan di bejaan aya rahasia naonan sehingga kula kok jadi kesangan, jadi lain deui perasaan, jadi lain deui. Berbalik birahi kaula nu tadina poho ka akhirat kok kuari jadi inget ka akhirat. Aya naon ieu? Begitu dicaritakeun cek Abid kula ieu selalu begitu ngadenge anjeun terus bae dihajar maca sholawat bae. Terus kula berangkat dedek ngadakwahan anjeun maca sholawat. Teu eureun-eureun kula terus maca sholawat mun tayang ka Allah bari nu digambarkeun Kangjeng Nabi. Lamun Kangjeng Nabi Yusuf disalametkeun tina kejaran Siti Zulaikha, lamun baheula di Baghdad aya nu disalametkeun tina kejaran wanita, lamun baheula aya nu disalametkeun di Uspan tina kejaran wanita, jeung loba-loba wali Allah, maka kaula dek naklukkeun anjeun melalui sholawat ka Kangjeng Nabi. Ja Kangjeng Nabi teh titinggaliana lain teh cara urang, maka kula nyambat ka Kangjeng Nabi melalui maca sholawat. Coba ku kula dek diragapkeun ieu hasil sholawat kaula ka awak anjeun. Paingat cek balik kula mah geus bae ieu mah embung ke kumaha ge hayang dikawin bae. Ye kumaha nya kula ngawin kos kitu. Ye awe nu sejen loba de gratis cek cenah. Heh atuh gratis ge emang aat. Atuh tadi gratis kan siap jasa. Dah iyalah akhirnya terus badanana baralik sageus baralik. Nah diijazahan sholawat, sholawatna sholawatna burdah. Mulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Eta sholawatna min tadzakuri jiranin bizi salami mazajtada manjara min muqlatin bidami. Bahar basit deuk kumaha ngabaharkeunana terserah, nu jelas mah eta nabiyuna amiruna fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Urang mun hayang ngimpi ka pangijeng Kangjeng Nabi bae maca sholawat maulaya tur maca na'am saro sareupna. Na'am saro taifu man huwa farraqani wal hubu ya'taridul ladzati bil alami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Ngan syaratna hiji boga wudu, dua hadiah heula ka Imam Busiri, tilu hadiah heula ka Al Mujiz nu ngaijazahkeunana, tilu macana make Bahar Basit, opat tambahan make Maulaya, nomor kalimana kudu ngarti kana maknana, nomor kagenepna dibacana sareupna insyaallah. Sok geura ge. Urang cinta ka Kangjeng Nabi bandingkeun ka cinta urang jeung ka mobil. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Kangjeng Nabi urang jeung motor urang. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Nabi urang jeung jabatan urang. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana jeung keagungan. Cinta ka Kangjeng Nabi jeung sawah gedean mana ieu Kangjeng Nabi nu aya di kolbu urang. Urang cinta ka Kangjeng Nabi hayang syafaatna gedean mana Kangjeng Nabi nu aya di hate urang jeung ruko urang. Masya Allah karim, mun dibandingkan seperti itu, seperti eta tanya diri urang, datang ke mana atuh cinta urang ka Kangjeng Nabi teh? Ja urang mah atuh pohara jasa, motor mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah dah henteu. Mobil mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah diapi lainkeun ku urang. Sawah mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah dibiasakeun bae. Ndek kumaha tuh perjuangan urang ngajungjungkeun kacinta urang ka Kangjeng Nabi melalui naon atuh, melalui naon? Jadi banding-banding teh geuninganan ngan sakadar aya ngaranna bae Kangjeng Nabi teh dina kolbu urang, ai perjuanganna mah da eueuh. Gulak-gilak urang teh atuh. Kamari ieu masantren bisa ngaji alhamdulillah boga santri 10 istiqomah jang ka akhirat teh luar biasa lantaran kabitah yang kabeli motor jeung mobil ngagilek jadi yayasan. Eta mah di Tangerang. Di dieu mah henteu, di dieu mah. Henteu, teu beda. Tuh dek kumaha Kangjeng Nabi dek di mana? Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi, ha hese. Hese teh kumaha? Hese ieu aya ngabuktikeun agungna Kangjeng Nabi cara sahabat, cara sahabat. Kangjeng Nabi nyarita, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa min ahlihi wa min malihi wa minan nasi ajma'in. Dibuktikan ku Siti Nusaybah. Aya hiji sahabat awewe ngaranna Nusaybah bin Ka'ab, boga salaki ngaranna Said. Tenang di dapurnya na Saidna keur hees we ngeunaheun jasa. Jadi sahabat teh nungguan perang. Kadenge rombongan sahabat blek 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 blek, kadenge rombongan kafir deg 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 deg. Siti Nusaybah kaget, pasti ieu peperangan kajen kukumaha ge, ieu teh peperangan kajen kukumaha ge. Dihudangkeun perang Uhud. Ka kasalakina aya naon? Rombongan kafir geus berangkat, ternyata deuk merangan muslimin Muhammad jeung sahabatna. Kurinjal bae hudang. Kunaon lain aing cek nu ngadenge endahan sia. Aduh tinggalin aing. Gegeraan make baju kere berangkat naik kana kuda. Set tinggalin pedangna diangsongkeun ku pamajikanna. Cek Siti Nusaybah ka ieu pedang ulah waka pulang lamun can menang ka. Berangkat ka. Doakan. Ya, berangkat. Siap. Lapor ke Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi, berangkat silakan perang. Dah dah perang Uhud. Gugurnya na di benan laga. Diutus ku Kangjeng Nabi babaturanana, bejakeun ka pamajikanana, gugur kitu di badan laga. Datang, "Waalaikum, waalaikumsalam. Aya naon? Kabar naon?" Salaki. Gugurnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kok alhamdulillah, Neng? Geus ti heula ka sorga kula pasti kaajak cek kan. Gas, geura balik deui ka ditu. Kieu bae Siti Nusaybah. Kadeuleu ku anakna ngaranna Amir. Amar. Ma, kunaon ngalamun? Abah maneh gugur di medan laga syahid. Amma mah ieu emak bungah jasa emak mah. Aju kok ngalamun eueuh deui kirimkeuneun ka ditu ieu saha nu kudu dikirimkeun? Jangan luhurkeun agama Allah. Cak Amar abdi mah umurna 15 tahun. Siap-siap ka ditu, lain siap-siap deh. Masya Allah ieu anak emak caknya. Doakan mah berangkat, berangkat jana. Masya Allah mana seserian we. Masya Allah cak lain anak aing ngaran Amar, persis bapana Amat. Persis Aat ngalah ka Arif ieu mah. Bau perkaduanana bau hebat tamat ieu mah geus. Nah, ieu peperangan dah berangkat lapor ka Kangjeng Nabi. Amar, mana ieu geus aya izin ti ibu? Justru ieu teh kula teh meunang izin ti ibu. Sok perang, berangkat das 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 das. Gugur deui di medan laga. Bejakeun cak Kangjeng Nabi ka mana ka ditu? Bejakeun deui. Aya naon? Amar gugurnya. Alhamdulillah rabbil alamin. Abahna jeung anakna geus aya di sorga. Ngalamun nyana kieu be kapanggih deui ku Saad, anak nu pangbungsuna umurna 12 tahun. Cek Saad mah kok ngalamun sih? Lain ngalamun sedih mama, naon tuh? Eueuh kirimkeuneun jang perang. Abah sia geus gugur, kakak sia geus gugur. Ieu saha nu deuk dikirimkeun deui ieu? Inget ka Kangjeng Nabi na, Masya Allah, kabayang be Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur berjuang. Nah, lamun kula ka ditu kumaha? Emang sia daek perang? Beh, atuh lamun abah ka sorga, kakak ka sorga, manja kula kudu tinggalkeun ka sorga. Je, ayo berangkat ya ka ditu. Berangkat umur 12 tahun. Berangkat menghadap ka Kangjeng Nabi. Aya naon maneh Saad? Kula ieu deuk siap. Awak kula deuk dipake berjuang. Maneh mah budak kajeun asal aya izin bae ti tuan. Emak kula geus izin. Ayo guys berangkat. Berangkat ke medan laga. Wah, luar biasa kancolahna di medan laga. Tapi dideleukeun bae kan ku musyrikin, ku Yahudi. Eh, sia budak leutik dihajar sia ku aing. Bener bae dihajar itu tukang jeget, jeget, jeget. Saat gugur di medan laga, bejakeun deui ke mana? Usaibah, saat gugur. Gugur, ah, abahna di sorga. Anak sulung di sorga. Nu kadua di sorga. Nu katilu geus PAKB cek di sorga kabeh ieu. Dah, tinggal aing. Kuda dikaluarkeun deui. Set, nyana make baju kere awewe. Naik kuda, blah, berangkat. Lapor ka Kangjeng Nabi. Ya Tuhan, iya bakal pemajikan saya. Bener. Ndek ka mana? Milu perang kula. Ye, awewe mah teu kudu bilang ka medan laga ka ditu. Cicing we di dieu ngurusan. Teu, abdi mah hayang perang bae kajen gugu mah ge. Izin bae ti tuan. Atuh mangga bae endek mah berangkatlah perang. Ah, kancolahna di medan laga ngaluhurkeun agama Allah. Nu kadeuleu teh Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur ngaluhurkeun agama Allah. Beak kahajar ku pedang, beak ieu na leungeunna potong, ieu na potong, sukuna potong, beak kabeh. Beres perang Kangjeng Nabi ningali Said, Amar, Saad jeung mana rep ti luhur mendung anu pohara sigarek hujan. Kangjeng Nabi nanya ka sahabat, anjeun apal henteu itu di luhur teh reueuk? Muhun. Itu di luhur teh mega? Muhun. Katingali dina kumaha mega? Eta teh seluruh malaikat salangit ngalayan ka mayit nu ieu. Kulantaran hatena eueuh deui nu dipakekan cinta iwal ti kaula. Kula ngucapkeun la yu'minu ahadukum, henteu termasuk iman nu sampurna salah sahiji aranjeun kabeh hatta akuna ahabba ilaih, sehingga kaula nu dipake leuwih kepake karesep min nafsi tibatan awakna ieu modelna, min malihi tibatan hartana tah ieu modelna, min ahli tibatan ahlina tah ieu modelna, minan nasi ajmain tah ieu modelna. Dilayan geus lain ku gubernur, dilayan geus lain ku raja, dilayan geus lain ku bupati, komo ku polisi mamun bisa mah urang paeh ulah dilayan ku nyana. Ku tentara kitu keneh lah nanaonan maca sholawat moal ja. Ulah kitu cenah kiai ai nyana maca sholawat oh masalah. Ngan besi urang datang ka dinya mawa niup priwit bae kitu. Nah, atuh loba polisi ge nu hebat. Ai nu hebat tuh masalah. Tah iyalah dilayadna ku malaikat salangit nu ngomongna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalah perjuangan Islam teh kudu Kangjeng Nabi teh leuwih dipake kacinta batan dirina, leuwih dipake kacinta batan hartana, leuwih dipake kacinta batan ahlina, leuwih dipake kacinta batan manusia sakabehna. Ieu mah jang ngabandingkeun urang geus datang ka mana cinta ka Kangjeng Nabi jeung ka diri urang. Itu Sidina Umar ja, Sidina Umar teh, Sidina Abu Bakar kabehan ngobrol jeung Kangjeng. Sehingga ngobrol ya urang Arab nu rada jauh Baduy. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga, Kangjeng Nabi nyaritakeun neraka careuring. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga seserian. Kabelah dieuna Kangjeng Nabi teh nyaritakeun almaru ma'aman ahaba. Seuri kabeh. Balik ka imahna masing-masing. Nu urang Arab Baduy teh nyaritakeun ka keluargana carita neraka asa di neraka jeung Kangjeng mah, asa carita sorga asa di sorga jeung Kangjeng mah. Tapi urang indah cenah jeung Kangjeng mah engke ye bakal dibarengkeun jeung dipake kacinta. Urang pan cinta susurian jeung keluarga, isuk susurian deui 3 poe nyana ngarasa munafik loba seserian kapanggih jeung si Abu Bakar. Abu Bakar kula mah munafik kunaon asana ibadah teu sabaraha tapi asa di ka sorga bae munafik asa deui. Kula ge sarua cek si Abu Bakar asa aya bae ta bahasa Kangjeng Nabi. Heuh bebejalah ka Kangjeng Nabi. Geus bebeja ka Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi bagus masalah. Cek eta urang Arab teh, cek urang Arab. Abdi mah ieu nyaritakeun sorga asa sorga, nyaritakeun neraka asa neraka. Ieu teh kieu ieu nu paling dipake karesep bahasa Gusti almaru ma'aman ahaba. Jol Sidna Umar, cek Sidna Umar teh. Cek Kangjeng Nabi Umar, ayo maneh cinta ka kaula. Wah atuh lain cinta deui. Cintaan kasaha maneh jeung ka kaula. Kula mah ayo sejen mah geus mah ka katuan bae ngan ka awak kula mah cintaan ka kaula. Lah cek Kangjeng Nabi, kos kitu mah neraka. Cek Sidna Umar ke cintaan ka tuan awak kula mah geus pokona diwakafkeun jang tuan. Dah lamun kitu sorga. Mun kitu sorga. Nah, kieu Umar. Ieu cak Kangjeng Nabi almarhum ma'aman ahaba, jelema dibarengkeun jeung nu pake karesepna. Kula alhamdulillah ngan cek Sidna Umar sakieu ayana ja kula mah. Abu Bakar kitu urang Arab kitu tenang cek Kangjeng Nabi. Saha sih manusia nu teu berdosa? Kabeh ge ai lain rasul jeung nabi mah berdosa bae. Ngan engke di akhirat ketika ieu jelema diwilah-wilah melalui bendera-bendera bendera siqal ladzina taqaw ilal jannati subara hatta idza jaa wasiqal ladzina taqaw, bakal digiringkeun jelema nu takwa ilal jannati zumara ka sorga. Wilah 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 rombongan-rombongan aya bandera-bandera, bandera PDI aya, bandera Golkar aya, bandera PKB aya. Ih, sia mantep deh ditu mah. Tah eta mah ka neraka kabeh. Sok sia. Ayo sia. Ulah neangan bandera Golkar di akhirat mah. Aya ge bandera sidik, bandera jihad, bandera adil, 9 bendera nu dibikeunan ku Kangjeng Nabi ka pemimpin-pemimpin. Nah, cak Kangjeng Nabi ulah sieun, kula bakal aya di dinya. Saha jelema nu cinta ka kaula sanajan dosana loba engke ku kaula digerokeun ka dieu. Ditimbang amal, salat bagus, puasa bagus, boh, barang ditimbang ka dieu bohong aya. Nipu aya pan sieun mah terus bae. Teh, boga harese lah neangan kabeneran dinya hese. Teh, geus ngampleh ge. Cek malaikat balangkeun bae kitu ka sor. Pan nyana cinta ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi na aya. Ieu si Pepen kan? Ayo ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu. Ka dieu tetek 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 ke milunya di tukangnya. Gitu. Sugan teu ragag bae maneh mah. Tak itulah. Jadi orang cintakeun ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng pernah nyarita almar'u ma'aman ahabba. Ya Allah ya Rabb. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi caritaan nomor kahijina Kangjeng Nabi teh kamulyaanana jadi langit jadi bumi. Mun ditulis make mangsina laut, make penahna tatangkalan moal anggeus nyaritakeun kasampurnaan Kangjeng Nabi. Kasampurnaan Kangjeng Nabi teh urang cinta ka Kangjeng Nabi, tembongkeun cinta urang melalui sodakoh. Panjang mun ayeuna carita tentang sodakohna, sholawatna bae ka Kangjeng Nabi. Salah sahiji jelema anu ngadawamkeun sholawat abid tadi WTS bae ge WTS luluh ku sholawat. Dina burdah lamun urang nyaritakeun burdah maca sholawat urang babarengan jeung para zolim zolimin, jeung para pemerintah pemerintah anu ka urang suuzon baca sholawat. Aya hiji sholawat baca eta moal kukumaha pamarentah bakal ngahormat lantaran naon kadeuleuna urang lain urang tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukula geus dicaritakeun sakumaha tadi horeng Kangjeng Nabi teh perjuanganna luar biasa dibuktikan ku Siti Suwaidah. Urang Banten teh ahli perjuangan jawara ngaranna geus datang ka mana mun dibandingkeun jeung eta. Urang ngajawara teh ngaluhurkeun agama Allah geus datang ka mana. Nah, kula setahun anu silam kitu memeh pilpres ziarah ke Habib Lutfi 5 mobil ieu mah rilu kabeh. Milu kabeh 5 mobil adi-adi kula keluarga milu kabeh ngobrol hangat aduh luar biasa jeung Habib Lutfi. Balikna dibere oleh-oleh kadu 2 dus atau 3 dus. Cek Habib Lutfi, kiai sini nanti di rest area harap berhenti semua, ini harus dimakan ya. Makasih Beb. Berangkat sampailah di rest area dibuka eueuh nu mislek kadu bagus kabeh eueuh nu goreng. Habib Lutfina di Pekalongan tapi meuli kadu lain di Pekalongan di tempat kaduna di paranti ukiran teh naon Jepara. Teu kira-kira Habib Lutfi dek ngaberkatan kula lain sia cuma asa ka sia bae kan. Habib Lutfi keberkatan naon atuh ka sia eta mah. Berangkat meuli di Jepara bagus nomor hiji. Datang ke rest area dibuka kula mah ngadahar hiji mikir aya Habib Lutfi ieu mere kadu naon maknana ai sia eta mah teu ngarti makna. Ih atuh mimiti lisila haju cingogo haju kikituan beak sabaraha meureun. Atuh genderuwo kadu tah mah. Masya Allah sarua kabeh. Eueuh nu mikir ieu teh maknana naon kadu teh ya Allah ya Rabb kula memikiran. Aya Habib Lutfi teh teu sawajarna mere kadu aya naon maknana dibongkaran unggal kitab can kaharti. Aya kitab Imam Jalaluddin Rumi dibuka ku kula kula seserian bae. Bisa ditakbir luar adalah syariat antara jero jeung luar thoriqoh, jerona adalah hakikat hiji. Nomor kedua luar adalah ulama su, nomor kedua ulama zohir tapi anu berjuang, nomor katilu ulama hakikat. Terakhir uraian Imam Jalaluddin Rumi luar eta adalah pemerintah antara luar jeung jero ulama su nu di jerona adalah ulama hakikat. Kata haji kukula dibukaanlah kukula uraian Imam Jalaluddin Rumi dina kitabna. Pas kula alhamdulillah zarah ka Turki meuli kitab di ditu hese dibacana barang kagowar aya oh horenganan hayang seungit teh kos kadu kudu melalui cucuk heula. Panjang tambah dongeng. Nu paling ri adalah cucuk eta pemerintah. Antara cucuk jeung jero eta adalah ulama nu deket jeung pemerintah. Di jerona nu seungit ulama nu jauh jeung pemerintah. Tah ieulah kadu dibukaan antara makna-makna nu tilu teh naon dia teh cucuk ya kari moreganan geus 10.30 pelebah kaduna moal kabongkar ieu mah. Ieu setengah teu karasa ieu kaduna boh parah ieu Habib Lutfi ku pinter tah Habib Lutfi mere kadu tidinya kukula teh terus we dibulak-balik eta kitab kadu teh kos kitu mantak matak kaharti uraian seorang kutubul aulia Imam Jalaluddin Rumi tentang kadu. Hebat amat eta Habib Lutfi mere oleh-oleh teh kadu. Mantak kukula mun dicaritakeun seputar pilpres tahun sebelum pilpres hubungan kula jeung Habib Lutfi luar biasa eratna, tetapi kadeuleuna oh kos nu akur kos nu beda kos nu akur kos nu beda eueuh masalah sampai pertemuan terakhir menjelang ka Mekah nyana meluk kula seserian bahkan loba amanat-amanat dan amanat-amanat. Iyalah karena kula memahami tina kadu horeng lain sakadu-kaduna. Beuh, horenganan Haji Arif nu mantak hebat Lain bae di Pandeglang ieu teh suara Haji Arif teh, lain bae di Serang lain. Serang. Lain bae di Pulau Jawa ngaran Haji Arif teh, di Jambi sa Jambi, di Sulawesi sa Sulawesi, di Malaysia sa Malaysia. Horenganan kaapikanana lain deui. Beuh, Haji Arif mah anti lamun aya kadu nu pertama ragag dicokot anti milik maung Haji Arif. Teh ieu nu mantak hebat ngaran ka mana-mana teh atuh ngabogaan elmuna. Ai si eta mah ngora kedeh di orag. Deh. Tuh Haji Arif mah Masya Allah. Kadu nu pertama ieu adalah ulah didahar, ulah dicokot milik maung. Haji Arif kumaha ieu ja geus eueuh maungna. Atuh aya maungna marake kopeah kuari mah. Tah anggap maung we, teh ieu ge lain deuk muludan ka dieu teh deuk ngarorowot ben sebenerna. Kita tadi geus gular-giler we, gular-giler, gular-giler urang mah mikiran takziman wa takriman ka Kangjeng Nabi nya mah lain. Geus kieu we nu mana ye, nu mana ye, nu mana ye. Atuh emang ieu mah kos kitu, genderuwo. Buah kedua ala ngan sing hade ulah bersuara ngalah buah nu kadua. Ilmuwan Haji Arif mah henteu sambarangan. Buah kedua ala ulah bersuara. Buah katilu mangga bersuara ge masalah. Buah nu kaopat hati-hati sebab naon maung teh horeganan geus lapareun deui. Maung teh lapareun deui. Nu terakhir jang maung deui. Asli leuweung kos kitu. Seputar Banten teh baheula teh perdagangan. Negara nu lima tadi teh istimewa. Memeh orang Maroko datang ka dia berjuang melalui Batuta. Sabaraha orang Maroko nu gugur di Demak, di Jawa Timur, Jawa Tengah termasuk di Banten. Nu mantak keistimewaan Banten geus teruji ilmu dugalana lantaran tilu urang Maroko nu ka dieu ulama gugur kabeh. Hiji Batuta nu hebat, Ibnu Batuta. Terakhir orang Maroko anu berjuang di Banten anu deuk siap segala-galana. Nyana neuleuh urang Banten geus nyingrai ka ditu melalui Maulana Hasanuddin Baduy. Ilmu di Banten teh pohara luar biasa. Terketahui lain sakadar di Indonesia tapi di dunia. Nah, carita ilmu perdagangan pohara sejarah geus ngajelaskeun. Kuari mah ilmu pertanianana nu mantak loba ngaran kadu di Pandeglang kunaon? Kadu loba ngaran. Kadu picung, kadu merak, kadu engang, kadu kadu banen, kadu wah ambalayah tak kadu kula nanyakeun ka sasaha ge eueuh nu nyaho duka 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 boga sejarah baheula. Zaman perjuangan baheula lain Kabupaten Serang, Serang teh sawah nu mantak di dan Serang Belanda eta teh Serang teh cek urang Garut, Serang cek urang dieu mah sawah. Mun dilalakonkeun tah ngajadi Kabupaten Serang, ngajadi Kabupaten Pandeglang jeung lobana kadu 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 eta teh ngabogaan sejarah-sejarah sejarah termasuk kaduna ge ngabogaan sejarah anu luar biasa. Henteu semata-mata Habib Lutfi mere berkat tilu dus sakitu lobana jeung baragus kabeh. Horenganan aya makna anu tersimpan dina kadu teh kunaon teu jeruk, kunaon teu apel, kunaon teu manggis, tapi kunaon kadu Habib Lutfi mere berkatna. Ai si eta mah tuh teu nyaho naon datang ka kuari ya kitu-kitu bae. Sugan ngarti cucu kadu atuh henteu. Sugan ngarti naon eta kadu henteu nya mah pokona mah bahkan ku aat ge ieu teh deuk dibere teh lain sakadar kadu tuh kadu nu di semen ge deuk dibawa kan. Leg-leg ku sia kabeh. Aku teu ngarti-ngarti dah. Ya Allah ya Rabbi aing boga babaturun ku kikiti. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terakhir ieu teh haul Haji Arif. Tah tu tadi teh perjuangan datang ka gugur di medan laga. Urang doakeun Haji Arif ge mudah-mudahan nyana berjuang lain lalagan. Kukula mun dicaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan anakna nyahona. Kula mun nyaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan aat nyahona kula insyaallah. Nyana mah nyaho teh ngan sakitu sakitu sakitu. Kula leuwih aya ilmu nu istimewana di samping ilmu pertanian, ilmu perkaduan, aya ilmu nu teu dikanyahokeun ku aat hanya sebeberapa gerintil nya lain jelema biasa aja Arif. Ngan kulantaran jam geus jam 10.30 iraha deui waktu insyaallah tah urang ngabahas kadu jeung naon sebabna loba ngaran kadu di dieu jeung deui eta Haji Arif boga ilmu naon tah eta nu paling penting. Ngan kuari doana mudah-mudahan Haji Arif dihampura sakabeh dosana, dicaangkeun di kuburanana, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Guru-guru urang, bapak-bapak urang, bapak kolot urang, dulur-dulur urang nu maraot saantero nu haladir di dieu khususna umumna di Kabupaten Pandeglang Serang jeung Rangkas Bitung Lebak kabeh mudah-mudahan dihalampura sakabeh dosana, dicaangkeun dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun Aat sekeluarga oge para panitia mudah-mudahan dibere jala lembar ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang hadir di dieu di akhirat mudah-mudahan disyafaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung urang mudah-mudahan maut husnul khotimah. Bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang maca ya Rabbi bil abeh kadege ku Kangjeng Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami nabiyuna al-amirun lahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Huna maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal awali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqlaini wal fariqaini min urbi wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al karami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Na'am sara tayfu man hawa farraqani wal hubbu ya'taridu lazati bil alami. Ya Rabbi ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا خير من يمم العفو نساته سعيا وفوق متون الأن يكير رسمي. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير khairil khalqi kullihim ya man huwal ayatul kubra lil mu'tabirin ya man huwan ni'matul uzma lil muqtanimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.